Matur nuhun Kak Kumis. Mohon Pak Kumis. Ayo nama deh majang saat cana wainnya. Para Pangobeng. Pangobeng mangga. Bapak Esi, di Bapak Esi sebenarnya. Mana ibadah kau di Antos. Tende sareng salira Bapak Esi anu bageun saha anjeun tobat teuing manis imutna Bapak Esi deui wae aya dedi aya parayun para pangobeng diwai sa anjeun doa du saha sahana minna salira kagungan saha obat teh sete kabina bila aduh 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 Bapak Esi diwai kapayun saha saha sanu saha ari saha anjeun mana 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 di mana saha anjeun saha saha sana mina ari nami anjeun hayang kenal ka bumina naha saha nu gaduhna Bapak Esi deui wae saha anjeun Bapak Esi deui wae anu mana saha manis imutna kangge paha di wajah terbagi sairupina kuhoyong
Bapak Haji Tian anu bageun saha anjeun. Mm-hmm.